Tos di mana, Bah? Terus badminton. Wih, atuh baru badminton mah kukok. Maneh nu kukok mah. Kukok, lain kukok. Oh, kukok. Kukok mangke tanu maneh malam Jumaah kukok. Wah, Abah mah. Bari gedean kemuk. Sok aya-aya wae. Tos babad di mana tinggal lengan sawah? Lapang poli. Nah. Aya babad di lapang poli segala rupa. Babad mah tuh di sawah tuh galengan. Padahal geus sore gitu. Penyosorean bari tambah kesel. Atuh tambah kesel mah ulah. Batur. Kamarana cenah batur ieu. Teuing da kari sorangan urang. Ayo na teh. Nya, aduh. Kalah karesel. Kalah bararingung gitu nya, Bah. Bararingung. Tresna makaryang dirago pakar. Aweuh. Tuker paheut janji bakal sauyunan. Lain alus bah euy. Naon? Eta mun direkam alus eta suara Abah. Nyanyi-nyanyina bisa Nyoho atuh. Baru tahu ya. Heeh, keur apa uing mah? Aing vokalis. Baheula. Baheula heueuh. Ai ayeuna? Geus eureun ayeuna mah. Eureun tina naon? Oh, manggung. Oh, manggung. Heeh, da geus hese nya ayeuna mah. Geus koplok. Geus kolot. Geus kolot. Kolot. Koplok, koplok. Baheula mah remen jeung Pak Haji Darso ge. Baheula. Baheula. Ayeuna kan Pak Haji almarhum, Pak Haji. Geus almarhum nya, Bah. Mun aya keneh mah duh resep ka cida tah. Resep atuh. Seni Sunda mah resep. Tah eta. Oh, Abah bieu bisa nyanyi nya. Eta lagu-lagu nu sejen sugan lagu-lagu model lagu Jawa, lagu naon bisa teu? Atuh. Lagu-lagu mah memang kudu apal atuh, Ted. Ayeuna lagu Jawa apal? Apal. Apa? Sawareh. Sawareh. Sugan lagu ieu atuh zaman ayeuna teh naon? Band, band, band. Bangsa band. Wah, mun band mah acan, acan pati. Can pati apa? Pati apa? Atuh ieu sugan lagu rock, rock, rock. Nah, lamun rock mah urang. Kumaha apal? Belang pisan urang. Ye, abah mah sugan urang apal. Lagu barat atuh. Nah, lamun lagu barat mah komo aing teu apal. Teu apal pisan. Lagu barat mah lagu sedih. Nah. Aing sok nalangsa aing model ngadengekeun lagu barat. Ke heula nah jadi sedih kumaha, Bah? Sedih we aing mah sok kagagas. Kagagas kumaha maksud Abah teh? Sedih teu ngarti bahasana. Juga orang teh sedih kumaha tuh. Teu ngarti bahasana jadi mah tak sedih. Ah, bingungnya aja. Sedih teu bisa ieu. Urang mah seniman Sunda tuh da, Ted. Nya, nya bener, Ngan Bah. teu fanatik musik mah sing lagu naon we ge urang enakeun resep. Nya, bener Bah. Jadi ai bisa makan kudu gitu Kudu urang teh. bisa mah. Lamun lagu-lagu Sunda malah oke. Tah, Abah baheula sok manggung nya. Sugan tah boga pengalaman sajeroning manggung Abah kumaha tah, Bah? Pengalaman mah berat. Heeh, kumaha wae teh, Bah? Pengalaman keur panggung. Heeh, baheula. Geus lain caritakeun aing mah, Ted. Wah nya kumaha bae teh, Bah? Mun urang rek naik ke dinu hajat. Naik urang rek nyanyi. Can ngongog eta. Kumaha tah? Ger. Surak, surak. Lain. Naon atuh? Hujan. Beh, banyak laka hujan. Heeh, nu surak terus yang mananya nu bulak-balik. Oh, bener alus. Alus berarti Bah gitu. Berarti disambut ku surak Abah. Oh, oh. Oh, berarti non sifat Keleprokan aing kawas Japati. Teu tuluy hiber tapi. Henteu aing. Sugan tuluy hiber Abah. Tungong aing nyanyi. Heeh. Wah, histeris nu lalajo. Kunaon eta padahal? Nyelaweran kok aing. Nyawer ku duit. Ku duit. Ku kembang. Aing pernah kejadian kenyat pingsan di panggung aing. Keke keke keke. Pingsan kunaon, Bah? Ah, kudu nyawer aing. Gila nah disaweran pika pingsan Abah. Pan eta pos ngalungkeunana nih ngalungkeun kembang eta beunang kana tarang. Nah, nepi ka pingsan kadar ku kembang wungkul Abah. Lain kembang wungkul pan jengpotna dialungkeunana. Aing ngagoler. Atuh nya heueuh jengpotna. Bakat ku resep meureun. Aduh, ampun. Turun kenyat histeris. Heeh. Wah, Abah tuh. Heeh. Berita. Nya. Begitu turun teh nu ngagalabrug, bari ngajerit teh. Ngajerit kunaon? Katincak sukuna ku aing. Sugan ngajerit bunga ya. Bunga tuh, bolak-balik. Oh, bunga. Aduh, ampun Kopi, teh. Sok. Saha lah bae batur ge. Oh, inum we nu aya malah gitu. Ngeunah. Ngeunah pas di kopi mah. Komo mun disusuan, Bah. Susu na aya. Hah? Aya. Oh, wah puguh. Susu mah ulah dikocekeun nu enak mah Ted. Nah, di kumaha tuh? Diganyol. Diramas. Diramas. Atau eta mah susu susu nanai bro. Ngeunah kopinya, Bah. Mantap. Heeh. Lain. Naon tadi teh? Abah kadengena tadi sorana meni alus lah sakitu mah nya, Bah. Tah abi hayang apa ya? Syaratna atawa naon istilahna teh kudu kumaha sangkan urang alus sora kitu tah, Bah. Sia mah kawas wartawan hayu we nanya. Ji, kapan hayang apal da abi ge hayang sora kawas Abah kitu alus. Gampang hayang alus sora mah. Di kumaha tah, Bah, sugan-sugan tah tah tah. Neangan pentil kadu. Pentil kadu. Heeh. Di kumaha? Nu kira-kira sagede bal pingpong we. Heeh, heeh. Tuluy kumaha kumaha eta? Talian ku kenur. Kela nah kalah di talian tuluy dikumahakeun. Talian ku kenur. Apan cenah nanyakeun hayang alus sora. Heeh. Cing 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 eta eta. Apan sora mah tina genggerong. Heeh, eta kumaha kumaha tah ku pentil kadu. Pentil kadu sagede bal pingpong. Heeh. Talian ku benang. Heeh. Kenur. Heeh. Nu kuat. Heeh. Terus dikumahakeun eta? Nah, neangan apal minyak kalapa. Apal aya loba lah nu kitu mah. Keletik. Heeh, loba loba lah. Nah, ancelomkeun heula. Diminyakan biasa. Minyakan heula ancelomkeun tah kana gelas tah ancelomkeun. Heeh, terus dikumahakeun eta? Ah, tuluy nenggak manehna kieu. Calangap. Heeh, terus asupkeun kana naon? Kana gengrong. Terus? Terus tarik we ka jerokeun, tarik we. Insya Allah. Kumaha tah, Bah? Pejet di korban. Atuh nya heueuh atuh ku pentil kadu mah. Aduh, aing mah sugan aing. Heeh. Nanyakeun sora-sora mah kabeh kabeh jalma ge alus Ted. Heeh, heeh Nu sih. penting mah ulah palas, ulah Tah, silung. eta heeh. Ulah niru-niru sora mah, kabeh jalma ge sora mah alus. Bener, bener. Jadi ulah nanyakeun hayang alus sora. Nu Asa penting mah nyanyina sing bener. Urang bisa ngolahna meureun nya, Bah, Nah, gitu. eta. Heeh, bener, bener. Ya. Karakter sorangan Nah, dijieunkeun. nya nya nya. Lain. Tuh. Ek nanya deui ya, Bah nya. Baheula. Nanya naon? Heeh, sok manggung jeung Haji Darso nya. Remen Sok manggung jeung jeung Pak Haji. anu. Pak Haji Darso nepi ka ayeuna teh, heeh, keur jeneng nya. Unggah mobil nepi ka unggah mobil turun mobil. Heeh. Ayeuna Abah mana hasilna cing? Aduh, Abah asa Atuh da beda Ted. Ih, beda kumaha maksud teh Abah? Ai Pak Haji Darso mah itu mah artis geus jadi artos. Heeh. Mah artis teh jadi artos. Ih, atuh nya meureun anger Beda dibayar. bayaranana ge itu mah. Heeh. Itu mah bintang tamu, urang mah binatang tamu. Tapi kan anger dibayar meureun, Bah. Bayar. Tapi Heeh. kumaha leuleungit. Kapan heuh artis di dieu ge pan nya geus aya nu kana motor, baroga mobil. Ai Abah mana sih hasilna ieu, Bah? Tina manggung teh. Keur naon teh lah kendaraan. Nah, keur naon? Teresep. Teresep kana mobil. Sugan model Avanza nu kitu. Wah, teu teresep. Hah? Teu. Model Kijang atuh Kijang sugan nu kitu. Teu kana bangsa kendaraan urang teh. Oh, carry. Teu lah, bangsa kendaraan mah urang Je. mah reuas. Lain ieu kendaraan Reuas urang mah jantungan. Reuas kumaha? Reuas jantungan urang mah. Heeh, panjantungan Abah mah. Jenting di bonceng. Di na motor. Lain Abah, ayeuna teresep kana kendaraan nu kitu nu kieu teresep sugan meureun Abah mah resepna kana pasaran meureun nya, Bah? Naon? Kana pasaran. Pasaran panti mayit. Oh, aduh Abah mah dibere kendaraan ieu embung, dibere kendaraan ieu embung. Kena aing geus aki-aki. Heeh. Enggak gabah ya. Atuh da batur papan heueuh marake kendaraan, Abah mah mana atuh meureun Kade pasaran teh teh anti kecelakaan kendaraan pangalusna. Oh, maksudnya kumaha tah, Bah tah? Nah, sok tadi cek maneh mobil naon tadi? Avanza. Oh, bangsa nu kararitu. Kijang. Oh, tarik nya. Heeh. Tekor gebrus ya cilaka. Heeh. Bener tapi Bah bener. Cilaka ka rumah sakit. Heeh. Naik motor sia gebrus. Cilaka. Maot sia. Ai pasaran? Pasaran mah tara aya pasaran tabrakan. Keula. Tara aya pasaran tiguling. Tapi heueuh Bah bener Bah. Salamat. Arek maneh tempat pasaran. Wah, embung ayeuna mah atuh. Didaftarkeun ku aing. Cuang direkeskeun. Hei, ulah ayeuna mah atuh da betah keneh atuh, Bah. Sarua aing oge. Aduh, ampun teh. Namanya wae pusing aing. Wah batur kalah ngacabrak sorangan aing. Heeh. Ditanggap ku sia. Atuh kapan heeh daripada urang naon ulin teu pararuguh makan tambah kesel kieu gitu, Bah. Mah kesel tapi aing jengkel. Heeh. Tuh, yo yo eta kopi udah hareunana tuh kumaha eta? Oh lah. Geus dangdan deui lah. Oh, geus atulah ya.